Punten. Ya, bisa naon? Share ieu sabaraha? Oh, tah 3 ribuan. 3.000. Ah, ya hiji deui. Masalah Mana mana? Nah, pola nanti asa loba-loba teh. Euy. Naon jeung bingung. Balaga. Urang tadi teh mau duit 5.000 euy. Terus? Jajan 3 ribuan. Terus mah? Tapi nah di pulangan 7.000 euy. Jadi lebih 5.000 eta mah. Aduh, euy, banyak. Terus balikeun lah. Eh, satu ulah tuh. Eh, ulah ini mana teh? Ah, era ulang era. Ah, kurang baik lah. Eh, Lebih 5.000, lebih 5.000. Punten. Mang tadi pelana encan 5.000. Malah agak ternyata bener wek dibalikeun deui akan minta pulangan. Eh, duit orang eh. Eh.